Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanit bade nyaritakeun najis anu dihampuran Allah. Musannif dikawitan ku dawuhan lapad wa in kana haban aw lahman tubiha binajisin. Dahan teu aing mah unik pede. Lamun teh mah aya sisitian atawa daging anu mana eta sisitian jeung daging teh diasakan ku perkara anu ku cai anu katibaan ku najis, maka eta sisitian atawa daging hukumna jadi najis. Kumaha cara nyucikeunana eta sisitian jeung daging sangkan eta sisitian bisa didahar, sabab teu meunang ngadahar perkara anu najis. Sedangkan ia sisikian atawa daging anu mana diasakan ku perkara anu najis, ku cai anu katiban ku najis, hukumna jadi kabawa najis. Cara nyucikeunana teh cukup ku cai anu suci tur nyucikeun, asalkeun ulah aya jentulan lamun teh mah eta naon najis teh asup kana eta najis. Ayat huru batniha jerona mah temantak jadi naon, temantak jadi najis ngungkul warna ungkul, maka cukup penyeborkan cai anu suci. Anu kaduana aya deui pakaian anu rek dicelap, anu mana dicelap nanti ku perkara dicampuran ku najis, maka eta pakaian kabawa jadi najis. Supaya jadi suci cukup pengocorkan cai seperti ke rek ngelap naon, rek ngelap jaket kulit ari celepanan teh katiban ku najis, boh kacepretan ku cai kiri atawa ku teh cacak, maka di mana eta dicelapkeun kana naon kana jaket kulit jadi najis. Kumaha cara micikeunana? Cukup kuy awe, cukup di mana geus garing si jaket kulitna. Banjur ku cai anu suci teu nyuciskeun, maka eta jaket kulit atawa naon wae kaos anu rek disableun atawa naon bisa jadi suci. Sakitu pangendan anu kusim kuring tiasa didugikeun, hapunten dina sadaya kalepatan. Mungsim kuring mah ngetes uji coba, ngetes mental. Emut kana daun nabi nafsu ka mati ya mati ya tuka parbak biha. Dirimu adalah kendaraanmu yang mampu membuatmu selamat dan celaka, maka sayangilah dirimu oleh kamu sendiri. Ya mah dalam rangka uji mental. Uji mental. Lain balas biasa. Sakitu pangeran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Dengan tampilnya